Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Hai dulur coklat. Halo juga. Guys semuanya. Masih dinyaba terus. Terus nyaba? Bukan. Walaupun ini cuacanya menterang ini ya. Mentreng. Tapi aku sok sanajan menterang tapi liur. Tapi tena naon? Dak kudu lieur. Dulur coklat ai tengah poe mah. Ya enggak tuh. Ya harus sembuh atuh. Nya makana kunaon sembuhna. Kunaon cagerna. Atuh kunaon atuh mah anu segar-segar. Aya pokona mah tenang. Naon? Pondasi. Wah. Naon atunya? Plang, gapura. Udah nuang gapura. Moal. Hayang aduh segar-segar. Nya naon? Rujak cerang. Rujak cerang aya. Mana? Tinggal pesen rujakna. Cai herangna aya. Lain. Naon? Ayo rujak ciherang. Iya. Ah, iya. Iya. Siap. Ayo. Siap. Ayo. Rujak cerang. Ayo. Pak. Rujak cerang. Rujak Ciherang. Tuh ya rujak cerang. Ayo. Tuan di dia. Di dia ya. Bangga. Dua Pak. Pak, Pak, nuhun. Aduh. Ayo Pak kieu benten ieu banyak. Mohon. Pak, bias abdi naros-naros sakedak. Bangga. Tapi kayak sakedat mana rujakna ieu teh? Ini dibuka. Oh. Buka. Kesini gerak. Dulu coklat tahu ya. Tuh. Kan Mang Jun ada rujaknya nggak? Oh, Mana? tahu rujakan ini di prank. Iya, saudara. Mau disikap apa pun dan sikap di anak. Di kumaha, Pak? Oh, iya di handap. Dan kieu sadayana pemina ieu. Mohon. Oh, rujakna tadi dia tah, Mang Jun di handap. Eueuhan juga. Oh, tenang. Aya cai herang. Nah, rujak cerang ieu. Nah, Oh, jumput. Pak Asep, ngawitan rujak Ciherang teh kumaha sejarahna ti tahun sabaraha eta teh saha ngawitanna? Mohon. Nggak bisa mah uyut tahun 25. 1825. 1825. Itu zaman Belanda. Perlu berapa? Mohon. Oh, berarti Pak Asep teh generasi kaopat. Mohon berapa? Tuh, Mang Jun generasi kaopat. Ayo Ya lah, rujak tuh, Ciherang teh kumaha bener sareng rujak-rujak nu sanes naon tah Pak Asep? Nganggo bohonnya pina mah. Janten cing gepian. Bumbu nate ngangge Bohonnya. ojek. Menurut Coklat bener beda rasanya beda sama rujak lain.
upami teh Manawi teh Ciherang teh nami ieu di kayak hubungan sareng daerah ieu. Mohon nami kampung oge gitu. Oh, nami kampung teh nami Ciherang. Oh, Aya aya nama aya oge kemasan kieu banyak. mohon. Ieu teh kiat sabaraha lami, Pak? Upami lebet kulkas mah insyaallah 5 sasi kiat. 5 sasi? Mohon. Coklat 5 sasi. Upami teh dilebetkeun kana ieu Kulkas 4 sasi langkung benernya upami teh dilebetkeun. 10 literan hideung warnana Robi. Oh, Robi, tapi Rasa mah teh Robi. Rasa warna ungu ya, Robi. Ayeuna tos sabaraha cabang, Pak? Rujak Ciherang. Asa tadi mas kena jauh kanan namanya 2 banyak. 2 cabang. Di dia sarang di mana? Sang di Sasagua, sang di Sado. Pokoknya mah dulur coklat anu penasaran dina rujak Ciherang. Sumping we ka dieu rasanya beda. Pokokna mah dulur coklat je. Rujak Ciherang, Ciherang rujak. Upami ka Kabupaten Bandung teu ka rujak Ciherang, wah kirang adol. Nah, artinya rujak Ciherang teh salah sawios ikon makanan atau napi kuliner di Kabupaten Bandung. Ya. Jadi ka dieu we meninggal langsungnya. Terus ketika Pak Sep. Pak Sep dugi ka kiat bertahan 4 generasi teh carana kumaha tiasa bertahan gitu. Kalau biasa bertahan, alhamdulillah mugia aya di donanya. Mohon. Terasa ikhtiar abisan dulur-dulur ya mempertahankan gitu. Di antara bisa resep rujak dari Robi. Oh, Ketika pun di akhirnya kieu. resepna anger. Iya juara mah. Atur nuhun Pak Sep. Sami, atur, Papunten Sami. ngawangkel waktu. Sami, Pak. Tah dulur coklat gitu. Nyaba terus. Terusnya Pak. Wow.
rasa sesuai selera. Kopi Tubruk Gajah. Ini baru Tubruk. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Eta Mang Junjun jeung Mang Aep Bancet angger ngabibita rujak Ciherang. Misalnya Karasa bisa we ditunda di dieu urang-urang manehna arulin nya. Cek gini ngawe rujak cek. Nya eta mah karesep abi pisan atuh ngaruy. Bisa edek ece di rujak atuh. Temana. Sok mana wae Mang Cepot. Jeung eta alot teh nya reueus kitunya geuning barudak teh eta ti nya Padepokan Rega Mekar Panglapar. Panglipur aduh. Keur puasa atuh hampura jadi lapar. Di Kabupaten Bandung ternyata di Kabupaten Bandung hebat ieu Aduh. Coba tadi nu kesurupan tadi. Si aing si mah mau nyamperkeun aing lompat. Ku Kang Robi Mang Cepot. Oh nya aduh, punten dia Kang Robi, Pak Ustad punten. Urang teraskeun deui Kang Robi, ieu mah alo punten bilih wawantunan bade naroskeun. Da sakateran aloma kitunya urang Sunda teh kacaritakeun mah kurang ngahiji, kurang guyub. Ieu teh aya carana teu atau kumaha carana ieu ngaorganisir ngahijikeun urang Sunda. Tah eta teh patarosan tinggal wetan akang anjlub kena kasundaan. Aya pertanyaan-pertanyaan seperti itu yang orang Sunda teh tengah hiji, orang Sunda teh pengadulan, nya juga si kabayan. Nah, akang teh naliti gitunya, ieu teh amun orang Sunda disebutkeun tengah hiji dibandingkeun jeung saha. Kada aya perbandinganana. Amun orang Sunda cenah pangadulan di mana penelitianana iraha. Namun dicaringin mah jam 1 peuting teh, jam 1 isuk-isuk gitu. Justru digarawe, boa nu keur ngomongkeun orang Sunda pangadulan teh keur sarare. Gitu tanya. Jadi kade bisi terjebak, ya, terjebak tina segmen. Urang teh aya akhirnya nyupata diri teh Kang Ustad. Jadi doa. Janten doa apanya? Salamatul insan bihizni lisan gitu nya. Naon nu ku urang diucapkeun akhirnya kenyataan orang Sunda mah tengah hiji cenah. Orang Sunda mah pangadulan, orang Sunda mah sumuhun dawuh. Handap asor DPDP mangga teu payun ngeuringan we terus we ka handap. Dongko we. Dongko ke tengah hiji jadi nu arek ngariung teh tengah hiji. Padahal ngahiji enak naon disebutna teh Persib teh bobotoh. Bobotoh panggedena teh pan orang Sunda. Oh, laras. Fans club teh nya. Ya, fans club teh secara nasional panglobana orang Sunda. Persib ieu teh naon teh namina? Bobotoh teh Viking. Jadi cek saha orang Sunda tengah hiji. Orang Sunda mah karalam we. Kan ku batur disebut teh kitu. Ngarah orang Sunda akhirnya teh ngobrolkeun. Orang Sunda mah tengah hiji. Jadi we doa. Bener we tungtungna mah Pak. Cai paburincai. Ucapan adalah doa teh. Jadi kade tina pelobah dinya teh gitunya. Urang teh sok loba. Jadi kaian naon atuh proksi lah. Kaismean. Jadi numutkeun si goreng mah bahwa orang Sunda mah sebenarnya ngahiji. Jadi nu tengah hiji mah oknum we eta mah. Teu kudu dibahas. Di urang ge aya oknumna nya. Aya gitu. Nya, tapi oke mun misalna dinyakeun gitu, dinyakeun orang Sunda mah tengah hiji akeun bae nya. Bae we, da teu uduna. Bae, da teu uduna. Da simulna ge mau. Orang Sunda mah ya hiji ge mau. Hiji ge mau. Ya ada loba marmot. Ya, renyek atuh. Ari mau mah soliter. Sirina. Mau mah mandiri berarti. Ya teu padu gabrug.
Maung mah hati-hati taliti nepi ka pasti heula. Perlambang-lambang di urang teh kan secara filosofi ngalamangkeun kana karakter bangsana gitu. Maung di urang mah filosofina atau tina lagu kan ada disebut orang Sunda mah manuk dadali. Manuk dadali ge sorangan we. Gitu. Berarti mandiri. Jadi urang tangkap secara positif. Amun orang Sunda cenah tengah hiji dalam pengertian nyongcolang sorangan berarti hade atuh mun kitu. Benar. Mandiri. Ulah tengah hiji dianggap jadi teu kompak. Nah, itu prima. Nah, sakompak-kompakna orang Sunda ngising mah sorangan. Itu simbol kemandirian. Jeung lamun duaan mari. Ke abang abi akrab jeung Parobi. Parobi punten omehan abi teu bisa. Yang tadi kataji ku Parobi aya image Sunda teh digambarkeun geus kabayan pangedulan. Handap asor DPDP di mana heula tempatna. Aya hiji mangsa kamu suge handap asor DPDP, tapi ka dituna aya catetan. Handap asor DPDP teh keur ngarawel. Ka sakapeung maung sok eleh ku peucang. Tah ieu. Di peucang. Karobi ngejelaskeun kamutan Ustaz. Jadi handap asor DPDP teh kieu memang eta teh kearifan lokal urang. Tata krama. Kan kudu dibedakeun ka saha. Ya, ka guru, ka kolot. Jeung DP ka kolot, ka guru jeung DP ka guru. Handap asor DPDP urang lamun dina zaman kompetisi ayeuna mah urang teh handap asorna nu dileungitkeun. Tapi DP mah ulah dileungitkeun DP. Karobi sanes ieu emut ka carosan nembe Pak Ustad masalah maung teh kan simbol sebuah karakter kepemimpinan, kepemimpin. Hiji ge mimpin we urang mah. Ari di Sunda aya teori kepemimpinan teu? Aya pisan anu disebut dina siksa kandak karesian atau dina sewa kardharma amanat galunggung. Aya disebut dasa pasanta. Aya 10, aya dasa teh 10. Jadi aya ketentuan anu kedah dibiliki ku orang seorang pemimpin. Itu misalnya model reueus, hook, gapitan, morogorogol. Gitu kan saya bicara itu aya 10 aya keur ngapakeun keur leasing anjang aya 12 pangimuh ding tuah kumaha cara pemimpin nimbulkeun tuah kawibawaan ku carana syarat eta mohon ku contoh dugi ka aya ilmu komunikasi namina parigeuing kieu disebutna teh parigeuing ngaranna bisa nitah bisa miwarang nya sabda arum wawangina henteu surah nu diwarangna. Jadi orang Sunda mah ngobrol teh kudu geunah kana mamarasna kudu ngeunaheun. Kudu minang ya Kang Robi diundang kakara ningali cepot ngahuleung teh. Padahal dibayar tuh urang. Gawena jadi murah. Jadi komunikasi jadi hiji contoh misalnya kieu seorang pemimpin miwarang misalnya teh nya kaprima ya cik muruhan lah gitu, muruhan 1 juta tapi dialungkeun. Aduh teungeunah. Ada beneran. Ya oge butuh tapi teungeunah hate teh. Mun kitu-kitu teuing mun abong-abong. Tapi misalnya teh pemimpin muruhan. Muruhanna dengan 300.000 tapi rencepan. Dan dia ya Kang aya nikmat eta. Aduh, nikmat. Geunaheun hatena. Udah kupun bojo Kang Robi. Neng sok cenah urutna beresan sorangan teungeun atuh teh. Kamu bari nyalik sih. Prima. Tapi Pak Ustad, abi oge reueus janten orang Sunda. Tapi kan ieu teh urang teh meuni kakoncara di mana-mana. Dugikeun ka luar pulau Jawa, luar negeri. Yen mojang Sunda teh pan kuat ka lengkeh gitunya. Upami Kang Robi sareng Pak Ustad ninggal abdi eta lebet kana kriteria mana mojangna? Pan kieu cenah sor berbahasana teh nya. Ku bahasa Indonesia ya. Sok. Quote-na bahasa Indonesia. Bahwa cantik itu tidak menimbulkan cinta. Bagus. Tapi cintalah yang membuat seseorang jadi cantik. Berarti secara tidak langsung cebobon mah tidak cantik. Pan tinu hate, ai cantik ngobrolkeun cantik sareng cinta mah tinu hate. Tina lambai gitu. Jadi inner beauty-nya katinga. Upami Kang Robi sareng Pak Ustad mah jalmi soleh. Teu sapertos itu. Upami ninggal abdi teh kan liri ibarat bidadari nembe turun ti pacilingan. Upami itu mah rumah we. Mun sakitu. Jabon, abi jabon.
Udah gampang yang cantik dari dalam mah. Kumaha tah Pak Ustad? Leguk we bedakna. Benar. Insya Allah ongkek. Solusi eta. Solusi terbaik. Sareng tadi hiji ge mau tong lalawora. Mojang Sunda khususna Cepopon. Awakna maung we wungkul. Dicakar salakina itu. Nah, urang Sunda bet maung cik prima. Ngatu kan cek Pak Ustad ge lamun ku naon Pak Ustad tadi? Marmot batu. Ai sabab singkatan maung teh manusia unggulan. Pinter. Di mana lamun jelema geus silih asa, silih asih, silih asu, Jadi maung. bakal jadi maung. Bakal jadi manusia unggulan. Lain jadi macan. Tah cepot maung tah tong ditinggal di leutikna cabakan mah gedean. Kagedean teh lamun ningali macan. Apa macan prima? Naon eta teh? Mama cantik. Hareupeun urang wani ngomong kitu. Ibu lolong. Baik mama cantik lain mama teu cantik. Hareureun wae itu Pak Ustad. Urang kan hubungan ilmu urang. Nya. Aya bade naroskeun di abdi ge. Ya. Mung eta ada rencangan abdi mah hayang naroskeun teh ngepens pisan ka Pak Ustad. Naon? Aduh, geranya Adino, namanya teh Adino. Assalamualaikum. Salam. Allah, ya mah guru atuh. Cepot sehat. Sehat Adino, sehat. Nanti ngefans ka eta Ustaz Effendi. Gini, Pak Ustad, teh mau nanya nih ya. Cara atau budaya apa yang diambil dan diterapkan Pak Ustadz Effendi dalam berceramah sehingga banyak diminati kaum milenial gitu. Jadi sama ka barudak ngomongnya kieu from Iqra with Love. Jadi dari bacaan terutama membaca keayaannya. Jadi apa yang kita dengar naon ku urang kadangu ka ciri karasa. Wih ka Rasul mun tadi mah Kang Robi nyebut nyunah makana takwa, nyunda makana makna. Jadi di maknaan Sunda teh keren pisan, tapi segmenna teh ieu teh lain papicah, pajol yang tercecer. Jadi bilisani qaumihi dengan lisan kaumnya. Otomatis mun bahasa dalang itu efektif karena menyangkut all segmen. Maka belajar ti Abah Asep. Bagaimana cek AA sampai katakanlah dengan izin Allah sukses. Dirangkul atau dipukul? Muncul Pak Robi mah teu cukup ku pidato kudu ku contoh. Mata punten make koko teh ayeuna we. Di Jagat Pasundan bubuhan endorse nya. Biasana mah style kieu we. Oh, kieu kan Jadi bilhal disayangi tong disaingi. Diagungkeun barudak teh tong didegungkeun mun teu ngadek teh. Tak saya mah tidak menghakimi, mengilhami. Da eueuh jelema nu steril tina dosa, kabeh ge pernah ngorong lah. Kabeh ge pernah nicak di kotok. Geus sariwayat hidup mah tong dieu. Karena setiap orang punya masa lalu, setiap pendosa punya masa depan. Maka jangan tong nanya orang di masa lalu karena orang teu didinya deui gitu. Asik. Mun baheula urang edan, ayeuna mah abi adan, Alhamdulillah. Mun baheula abdi haram jadah, semenjak kena AA, saya ada di atas sajadah. Asli nih. Mun baheula preman ayeuna mah diajar beriman we bareng yang Robi. Ya, nuhun Ustadz Effendi. Kalau sana aya acara. Siap, kami teh nuhun ya, aya acara di alhamdulillah Ramadan mah rada munda eta. Sakit tuh ilmu. Hebat ya, nya. Biasa Mang Cepot yang mau nanya barusan temennya. Iya. Aya naon pelajaran naon anu dikacanak dina kahirupan Bapak Ustad ieu nya. Jang kangge materi ieu, pantina aya materi bagian tina pengalaman, aya tina ilmu. Tah kumaha cara ngolah materi eta supaya gampil ka nepikeunana ka audiens lah gitu minangkana kumaha tah. Oke. Canak hal-hal nu disepakati ku nurani jalmi. Abdi mah gara ngabahas itu ieu ieu nu mendasar we. Hiji hormat ka kolot. Alus ka indung nya ka bapak. Akur jeung dulur nu kitu we. Jadi menyatukan umat nu dianggap Sunda papisah teh henteu. Ngan paja nu tercecer nu kudu dihijikeun deui ku frekuensi nu sarua. Kumaha carana? Sederhana. Bahasana bahasa contoh. Mun abdi di ngaji misalnya teu Cepopon.
Tara era mawa oleh-oleh. Matak sok dibagikeun dahareun ka tukang ojek, ka tukang nu di jaralan. Teh leuwih efektif Kang Cepot. Jadi jelema keur mabok ge dibere bugis ti pangajian mah ngajamin tang asuransi pokona aya naon di dieu mah ku aing kadekna tah nya si ayeuna tah. Bangsatnya? Di mana? Apa yang kecurian? Apa ada yang hilang? Mana? Punten, ieu teh abi teh nuju latihan heula. Manawi aya bangsat ka dieu? Oh, Al-Adim, amin. Kamari oge. Kang Cepot, Kang Prima punten. Ini ada Kang Robi sama Pak Ustad. Punten Pak Ustad. Belajar heula abi teh sakieu geus make baju hansip manya can budak-budak bangsat. Kamari budak-budak bangsat abus ka bioskop ningali film Rambo balik teh we da geus lalajo. Bangsatna menantepkeun. Asupkeun sina ka lalajo bioskop. Coba. Jadi hate abi teh kudu bahaya sebagai keamanan teu amin. Amin dengekeun ieu teh. Nepi ka amin ulah jadi keamanan. Nah, jadi keaminan. Keaminan. Jadi keaminan. Amin. Apa make baju hansip atuh? Heeh, lain teh aya bangsat latihan supaya di mana ke aya maling bisa gitu ayeuna latihan. Latihan heula. Nah, teh sakalian latihan maut maneh teh. Astagfirullah. Lagi bangsa maneh bakal. Lagian juga Kang Awan macam-macam. Harusnya bersyukur. Terjaga keamanan kita, lingkungan kita. Prima abi atuh geus sabaraha tahun ieu mah make baju hansip can pernah ngudag-udag bangsat. Ci kali-kali mah adi dia aya bangsat salah sahiji. Punten coba atuh ngabangsat heula. Coba tolong diamankan dulu ah. Nyenakeun. Balik. Amankan dulu. Balik ya. Bantu. Aduh, Pak Ustad atuh kudu kumaha ya? Bukan atuh. Kebak. Kai terus ya. Marwi sekarangnya Ustad izin. Lu coba gerak. Oh, kan si Amin nepi kaki. Kita sebelum. Jadi we berangkas ngambak tuh. Cepot di masker, coba boni daster, eta teh durder. Jarum jauh